Bismillahirrahmanirrahim. Nadom syair kubur. Bismillahi ngawitan ngadamelkan syairan, nada berkah ti pangeran, malah mandar karahmatan. Eling-eling ihwan sing emut kana siksaan, eureunnan ka maksiatan, masing emut ka pangeran. Elingkeun siksaan kubur nu aya dina pitutur, emutkeun sadaya dulur banget pisan siksa kubur. Siksa kubur ngawitana teu kapendak jeung ahlina, luak lieur weuh baturna sumawon indung bapana. Poek teu aya hinggana kajabak padung baturna, kaduhung taya bandingna gagabah kana salatna. Kasaha nyuhunkeun tulung lian ka Allah nu agung, siksaan Allah nu agung sengseureun dan teu suwung. Barang jolmun karwa nakir, matak sieun kalaletir, mariksa bari ngagidir, nu matak kudu jeung pikir. Nu ngahirkeun ka salatna teu nyaah kana badana, henteu sieun di akhirna disiksa ka bina-bina. Tuluy disiksa jasadna, digencetan awakna, disuku kana sirahna